syai'in qadir. Allahumma inna nas'aluka husnal khatimah wa na'udzubika min su'iha wa anta tawaffana 'alal iman wa qulbah. Ya syahidan roko'in wa ya qoriban wa ya qoriban maghlubin ij'al lana min amrina farja wa mahraja ya qoribu ya mujibu ya sami'u ya basir ya daman luqan wa ya nurana wa hatim wasi'ah Allahumma rabbana hamd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. وَأَمَّا الْمُؤْمِنُونَ الْأَحْزَابُ وما زادهم إلا إيمانا وتسليما.
وما جعلهم إلا إيمانا وتسليما صدق الله العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما Yeah.
عليه. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Atur nuhun ka para penulis kedai sejarah Al-Quran sareng selamatna mudah-mudahan sisieun keberkahan karo sadayana. Amin ya rabbal alamin. Ditaskeun kana acara salajengna nyaeta sambutan anu kahiji nyaeta sambutan di kepala desa, kedua di Bapak RW, anu kasiluna sambutan di ketua desa. Kalau mempersih karpasos sambutan kahiji maka disangakeun bae kalawan kahormatan ka Bapak Kepala Desa Bangsa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu nabiyyu sallallahu. Puji dan syukur telah kita panjatkan kehadiran Ilahi Rabbi di mana rumah biasa mengulu bila raya milik Iswa'i Haji di tahun 2020. Mudah-mudahan Bapak luar biasa dipanggil Iswa'i Haji di tahun selanjutnya. Salawat dan salam tidak lupa kita panjatkan kepada Nabi besar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam akan sebenarnya bahkan diri seperti itu dulu bahasanya Nabi Ayunan aku sudah guru Muhammad Abu Kahron Bapak Kiai Haji Muhammad Wilujun Sumping Kak Kiai di Desa Mangkang Satu di Desa Takwan Bolivia Kampung Sawangan. Anu musim kuning di hormat Bapak Kiai anu ulama di lingkungan Kampung Sawamoga, Bapak Ibu, Bapak RT yang berjalan, Bapak sesepuh tokoh masyarakat, ibu-ibu, teman-teman, anu terus kempal di masjid yang ada milik suami. Alhamdulillah Bapak dan Ibu panganten meskipun hapunten abditna kumagi abditna namun lengkap pertandingan silat Pak hapunten bisa kejuaraan nasional di keadaan jejak asli. Alhamdulillah dengan kolom wakos. Alhamdulillah. Tapi Bapak alhamdulillah katanya di tahun ayeuna peringatan suami di Kampung Sawangan desa. Satu pesan paling kedua, Ibu saudara Desa Mangkang Sari adalah desa dengan orang tertinggi di Papua. Tapi alhamdulillah Pak, minggu ini sekitar 240 orang selesai isolasi terpusat. Tetangga kita kemarin sudah selesai isolasi, alhamdulillah. Panginten Bapak dan Ibu, Bu Abdi, kita diingatkan Pak, jaga protokol kesehatan. Karena Pak, dari bungkosnya, saya sudah 2 kali mengikuti. Jadi hanya Pak Abdi batuk pilek di swab, nah hiji satu COVID saya tetap negatif. Jadi panginten tetap jaga kesehatan dan jaga imun, protokol kesehatannya dijalankan. Meskipun bapak-bapak di sini dan ibu banyak yang tidak memakai masker, tapi mudah-mudahan dari si takwa dari corona sini yakin
Mudah-mudahan di ibadah yang sadayana menggunakan masjid biasa mencapai imunitas yang lebih tidak pernah. Amin. Karena Allah memiliki aplikasi itu puskesmas kosan kayak di Jambi kok situ sudah itu ya. Tapi jangan takut. Jadikan itu hal yang biasa, tidak ada masalah. Dari dulu penyakit sudah ada, jangan takut corona, kita hadapi saja. Biasa saja. Jangan takut. Kalau memang ada orang di sekitar kita yang memang terkena corona, isolasi mandiri di rumah, jangan takut. Biasa saja. Karena buktinya saya di Desa Lambangsari untuk periode yang sekarang, ketika ada orang yang terkena COVID, saya yang orang pertama kali bertugas untuk melakukan di mana rumahnya, tempat beratnya siapa. Jadi sehari-hari sudah bergaul dengan virus. Bahkan kemarin ketika 240 orang positif, saya juga hadir di sana. Di swab tetap negatif. Jangan takut. Kalaupun memang positif, jangan dijauhi, jangan ditakuti, ya biasa saja. Jaga kesehatan. Itu yang pertama. Kemudian yang kedua, Bapak dan Ibu, alhamdulillah dengan persoalan lega, tahun dia biasa untuk dinamikari seperti ini. Mudah-mudahan dengan dari dia bahkan bisa mencapai bagaimana sampai kebutuhan orang sadayana, khususnya bila melaksanakan sholat lima waktu. Karena orang boleh Islam kita sebagai intinya adalah sholat dan utamakan sholat sebelum kita bisa. Pendek saja, bahkan habiskan dulu panten tetap jaga protokol kesehatan. Mudah-mudahan maka di masjid mah teraya sing ditebihkeun sing dijauhkeun. Abdi bina panten mudah-mudahan acara seperti ini bisa diikuti Bu RW anu 11. Terus di dia panten mudah-mudahan kalau di RW 2 diikuti terus maju sampai level 9. Alhamdulillah. Atur nuhun, atur dengan kasuhu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Atur nuhun ka Yayasan Karatos ka kabukten sebutan gaskeun ka sampeyan kedua yaitu anu bari ke Bapak Ketua RW 01 yaitu Bapak Ibu. Semoga pokok kemudian Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Puji segala syukur yang sama-sama kita Allah Subhanahu wa taala, karena sayana meski nanti Bapak minta kesehatan sehingga yang sebenarnya meski kalian biasa kempal di masjid kalian dengan kalian puji segala syukur yang sama-sama minta surahkan dari dan sayana demi Muhammad Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadilah bahwa iman antara sahabatnya, antara sahabatnya ini sujud kawan sayanya selaku menjadi mana insyaallah urusan ini tidak akan
Kami kesempatan kita hormat Kang Besar Bapak Kiai Haji Muhammad sebagai pimpinan Pondok Pesantren Barakatul Huda Desa Buaya Wilujeng Suping di area kehidupan di Surabaya. Mudah-mudahan kaitan biasa memberikan kesehatan jemaah itu pada sebuah sehat. Mudah-mudahan sehingga manfaat asalnya. Namun kesimpulan kita hormat Bapak Ketua Komisi Pemilihan Akbar sampai dengan Bapak Senama, Bapak Senasib, namun kesimpulan kita hormat Bapak Kepala Desa, serta berkenalan para pesadir yang juga. Oke, kita untuk para keluarga kita, sama-sama dengan bersama-sama hadir di tempat para tokoh masyarakat. Warga RT Muhammadi di RT Muhammad kami sama-sama bersama Alhamdulillah bulan sadana masih kami biasa belum banyak kalian mau dia nyata kanggo memperingati hari Isra Mi'raj Nabi besar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mudah-mudahan budaya peringatan dia di Masjid Taqwa khususnya kalau warga yang mengaji biasa mengaku meningkatkan keimanan serta ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa taala. Oke, baikkan dibaros ihilak nah turun mohon masalah dina para leluhur warga RT Hiji wilayah RT 5 para transmisikan sumbangsinya ini partisipasinya demi acara dua acara. Mudah-mudahan asal yang Bapak Ibu sini balas pahala berlimpah demi Allah ya Rabbi. Sakit kita amat kaki hatur ibu balas sama-sama. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akhirnya kalau PRW yang kurang tos itu sampai jelaskan karena sambutan dulu mereka diberikan selaku di rapat pembahasan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, Rahmanirrahim, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wasta'inu bis-sabri was-salah wa innaha lakabiratun illa 'alal khashiyin. Ayunan bangsa al-Karom Haji Bapak Pada SPDI dengan walaupun kasirok dengan tali silaturahmi kepada mudah-mudahan sejumlah agenda kaya tempat kampung sawah lega khususnya masjid Jamiah Taqwa sinar barokah dengan ilmu manfaat amin dan pahala. Para kepala desa dan ketua ketua Pak RW serta Pak RT ibu sadayana masih anu tikas tahun ibadas dan kalau waktos panginten dan sami-sami kita isrofiran ayeuna kurang sanak wae di Islam Al-Baqarah dan tentu sholat secara sampai di wasilah depan kurang berbentuk ke Allah Subhanahu wa taala. Wasta'inu bis-sabri was-shalah. Kurang berbentuk ke Allah sadayana bis-sabri was-shalah usaha dan salat mungkin dia tema isrofiran 1440 Hijriah anu diselenggarakan itu sadayana pengurus Jamiah Taqwa bekerja sama saling kepala RW di Gunung Darul. Mudah-mudahan urang sadayana biasa titik mah bila di Isra sampai di Rajunana di bulan urang sadayana kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
tapi ilmunya ibu dia atau solo parubaliknya tapi memasononya bukan pakai pernah silakan ibu-ibu sama bapak-bapaknya jago ibu-ibu mana kira pengajian kan ibu-ibu saya ngayuh kalau apa yang sapi ibu-ibu kelebihan ibu-ibu ini ngayuh beda segitu dia aku itu turun baik. Wallahumma biq ila aqwamil. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, la ilaha illallah, la maujuda illallah, la ilaha illallah, la ma'buda illallah, la ilaha illallah, la matluba illallah, la ilaha illallah, la maqsuda illallah. Alladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyudhhirahu 'ala dini kullihi wa kafa billahi shahida. Allahumma barik fi Rajab wa Sya'ban wa balaghna Ramadan. Allahumma arina al-haqqa haqqa warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batila warzuqna ijtinabah. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Usi nafsi wa iyyakum bi taqwallah ala ta'atillahi wa ta'ati rasulih fi kulli waqtin la'allakum tuflihun. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ila masjidil aqsa alladzi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Wa qala fi ayatil ukhra walladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyudhhirahu 'ala dini kullihi walau karihal kafirun. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa inna minati dunya yakika al-islamu nikmatan wa inna minasubbi yakika am'atu subla wa inna minal ibarati yakika al-mautu ibaratan. Dikawin pengatur acara panitia penyelenggara, oke, dewan unsur pemerintah, para alim ulama, tokoh masyarakat, tokoh pemuda, ibu-ibu, bapak-bapak, anis-anis-anis, tuan tempel, hidayah tempat, akhlak mubarakah, munggu pandangan Allah, anu kusum kue sangat dihormat. Kalian sungguhnya hakim sudah silaturahmi, mudah-mudahan telah diangkat ke penghormatan di Allah. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Karena kurang parantos mulia diciptakan jadi manusia, kurang parantos terhormat ku Allah manusia dipasihan akal. Tapi peta cantanku mata nganggilkeun ka surga.
dan kemuliaan anu abadi nu hakiki nu bisa ngandelkeun ka surga mah kemuliaan ketakwaan. Inna akramakum indallahi atqakum. Jadi ngalasan takwa itu boga pangkat takwa maka ngandelkeun jaminan ka surga. Al jannatu muhidatil muttaqin. Surga ditawiskeun pikeun jalmi anu takwa. Mudah-mudahan bulan yang kehormatan kita tunjukkan ku Allah sebagai muttaqin. Amin. Kalayan sumanga ulang sami-sami ulang tasyakur ka Allah. Alhamdulillah wa syukrillah wa ala ni'amillah. Ulang kempel di tempat di DKI Masjid At-Taqwa. Ia semata-mata atas izin, nikmat, rahmat serta anugerah Allah. Lain ladang kamisa, lain ladang kadaib, lain ladang kasolehan. Dan pada kenyataan nama saur Allah wajtabainahu wa hadainahu ila siratim mustaqim. Setiap jelema ku Allah dipilih. Urang teh termasuk pilihan di antara pilihan Allah di kalangan jalmi. Santosna dipilih ke setiap jalmi dipilih dan terjalmi da aya anu jalmi dipilih jadi jalmi tapi ku Allah hidayahna jadi bikin. Maka nomor kaduana atas hidayah di Gusti Allah. Dipilih jadi jalmi nama dipasihan hidayah nama tapi ku Allah jadi tempat ke dina perjalanan Allah panggilas sirati mustaqim. Dasimpuli yakin di DKI bakal dilaksana minimal sami pamit dan istri jeung bakal lakukan kisah hidup. Ayeuna mah cenah sabar DKI kene istri anu mata dina Quran terus pamedet kebeunang nyanu da kudu sogeh loba wojo. Alhamdulillah berarti jadi loba istri pamedet sehari berarti 2 ewang 4 ewang 4 ewang. Alhamdulillah. Jangan masuk logika masuk sari lamun segene istri lamun segene pamogetan mah belum karena logika. Sakai deui jadi pada hakikat nama urang teh tasawuf. Da urang jadi jalmi dipilih ku Allah, urang dihidayahan ku Allah, urang ditempatkeun ku Allah. Ieu teh lain ladang ka bisa, lain ladang ka daek, lain ladang ka solehan. Dan mutlak surah Allah wajtabainahu wa hadainahu ila siratal mustaqim. Urang sakadar geulieur tasakur mungkul. Alhamdulillah. Apungkur ibu sateuacan janten jalmi kantos teh ngaduh rencana hoyong dari jalmi. Dan Bapak ngaduh rencana kapungkur hoyong dari jalmi. Koromo ke hoyong ke ali dan ke ayah hoyong di alim lagi. Kan saur Sayyidina Ali ketika Sayyidina Ali menakan garantane saur Sayyidina Ali kuring din anjeun teh lamun kembali kana latar belakang masalah. Kuring din atana anjeun ge tanah jadi kuring din anjeun teh samartaba. Ngan kuring ku Allah ditakdirkeun jadi manusia. Tah kula takdirkeun jadi manusia, kuring mah wajib ngalaksanakeun syukuran sebagai manusia. Tanah maukur tanah, definisina ge da ari manusia. Beda definisina ge, naon definisina manusia? Asriful insani indal Islam. Bergerak berjalan manusia lamun sesuai dengan aturan ketentuan dina agama Islam. Berarti lamun manusia hirupna di alam dunia baik itu akidahna, ibadahna, muamalahna, munakahatna tidak sesuai dengan Islam berarti itu lain
itu simpuling namanya. Cek kurang dia simpuling ke wartosna sanes manusia. Lamun kembali karena definisi, nah orang jangan keterangan buku tadi di kesehatan bisa menakan si dia kena COVID, si dia kena COVID itu ayat mana alat ukur ya. Dan insya Allah tiap tahun Allah teh bakal ngalusurkeun nu disebut panyawati langit diaurkeun ka alam dunya ngan bakal dipengkolkeun ku Allah moal keuna hiji teu jelema anu sok loba iktikaf di masjid. Kadua pikeun jelema anu sok terus-terusan minimal sampai dalam arti ngadawangkeun wudu. Nomor katilu sok loba maca Al-Qur'an. Kaopat maca sholawat, kalimat seueur tobat. Nah, jalmi nu boga sifat kitu moal kagunaan sabab ieu mah ti rasul ti kituna, lain ti dokter, lain ti menteri, lain ti kepala dinas. Ti rasul ieu mah. Ai rasul mah mustahil baruna terus. Ari urang mah kadang-kadang baru saeutik hari percaya ku batur aku disamalaan. Alhamdulillah ini kan baduna terus. Nah jadi wih kena pokok urang teh tasakur dan manis. Karena ayeuna panginten simpuling di paling kidul, ayeuna aya di tengah-tengah di dieu. Kasala sama buka sama titik di dieu. Wilayah Kecamatan Kandung 200. Pada raja museum titik. Tas di wilayah Cilawu. Marita Pokaler aya paling dieu. Dua rumah ya teh. Itu takdir ti Allah, maksudnya pada kenyataan saya kurang sami-sami tasakur atas izin Allah, atas nikmat Allah, atas rahmat Allah, atas anugerah Allah yang dikasihkan ke urang. Mudah-mudahan kurang salamina aya dina bimbingan taufik hidayah maghfirah Allah, amin. Bahkan bulanan amal solehna bulan si ngocor kata almarhumah ada nabi paraya bulan sokat bulan terus ngadurkeun amin. Simpuli kemalahan ya teh sampai sauni ayeuna mungkin sampai kalau mungkin ayeuna mungkin kamarina terus ngangkeurkeun ngajajakeun kumbiang. Udah sesuai teh jadi diadu. Karena ada kemudian maka kali alhamdulillah begitu di dia tadi ayat awasus memberikan ayat kata imaman. Kedua saja binata sakurte kurang munajat ke Allah, mudah-mudahan rahmat Allah keselamatan Allah digolongkan tak diulang-ulang sebagai Nabiullah Waliullah Sayyidul Anbiya, Sayyidul Mursalin, Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sabab Kanjeng Nabi walaupun diutusna di akhir, Kanjeng Nabi diangkat nabina terakhir, tapi Kanjeng Nabi diciptakeunana hari pertama dan hari utama. Nah, sababna paling pertama dan paling utama sabab sahur Allah laulaka lamah kholaqul aflaka mummah kami teunieun anjeun Muhammad maka kami wajib langit jeung pangesi bumi jeung pangesina tapi kulantaran kami nyeun anjeun Muhammad maka kami dina sinar anjeun cahaya anjeun bisa jadi langit cahaya anjeun bisa jadi bumi cahaya anjeun bisa dari manusia berarti urang teh bagaimana urang teh sebagai manusia cahaya saha kanjeng Nabi anu barat nami asli dina Al-Qur'an Ahmad kunaon disebut Muhammad julukan keistimewaan jalmi terpuji kanjeng Nabi teh jalmi terpuji dulungan sadaya Nabi, dulungan pasadaya utusan, bahkan kanjeng Nabi teh termulia di antara makhluk Allah. Nah kanjeng Nabi teh urang
ngaduakeun teh lain berarti Kanjeng Nabi memperyogi saking urang peryogi nama bener urang peryogi nama menawi mudah-mudahan rahmat Allah keselamatan Allah dilimpahkeun oge ka ahli betna amin oge dilimpahkeun deui ka ahli-ahlina amin bahkan dikolontorkeun ka para pengikutna mudah-mudahan urang sadayana kagolongkeun kana umatna amin kan ulah awadun ulah naon ai mudah-mudahan urang teh bobot amin mah tarik doa anak tarik ari upaya saya doa tanpa upaya geusina radul upaya tapi tanpa doa disebut takabur berarti kudu seimbang antara doa sareng upaya. Doa namanya dilakukan ku urang. Upayana yuk urang ikuti sunnahna. Sabab kriteria umat Kanjeng Nabi saur Allah wal takum minkum ummatun yaduna ilal khair ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Baru eta umat Kanjeng Nabi teh bakal wallaika humul muflihun. Yeuh umat Kanjeng Nabi teh amalna teh geus seueur tilu lamun cek dina eta aya. Hiji sok urang teh selalu silih ajak ka baturan ka saha bae. Tong pilih dulu nunggal jalmi. Tong ditingali urusan latar belakang. Tong diperhatikeun urusan fakultas jeung bahasa. Nu penting jalmi jaguna ilal khair ajak kana kaurusan da teu aya deui nu disebutkeun khair teh padamelan anu ayeuna Islam gitu. Ada di urang bidapel kana padamelan dina Islam dan cek tadi dia jalmi mah gadu definisi al-insan tasriful insan idal Islam. Nah eta aja nomor kabrana yaquluna bil ma'ruf silih parentah asongkeun di mana aya peluang ke amal soleh yanha 'anil munkar silih carek jeung saling jauhan tina hal-hal anu takfi munkar kakara saukan Nabi mun anjeun selalu yatuna ilal khair ya'muruna bil ma'ruf yanha 'anil munkar maka bakal dengan jaminan wa ulaika humul muflihun. Eta kriteria upaya teh anu mana sajabana panginten urang tasakur sareng munajat dina wengi ieu tadi parantos kauninga urang bahwa wengi ieu teh urang teh naon senjata iman wa takriman karena diisrokeun sareng dimiratkeun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Urang baca latar belakang dina ayat subhanalladzi asra bi abdihi sementara heula. Insyaallah mau tangan segitu ya. Baik itu teh dibacakeun itu simpulin dari bawah deui lebih tadi. Ada bisi ngatur acara tadi bakal masyarakat mau masihan tanpa saya kirim anak deui. Itu rek ngobrol berilmu mudah-mudahan dan koreksi dan tinggi kamu urang. Ibu bapak upami kembali ke latar belakang Kanjeng Nabi teh di surat At-Taubah ayat 33 Allah diutus Allah diangkat sebagai nabi, diutus sebagai rasul, diangkat kepribadian dan pangkatna, diberi amanah ku Allah sebagai rasul. Sama Allah huwaladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq. Kami teh ngutus ka anjeun Muhammad, yen anjeun teh sebagai utusan, kudu mawa amanah pikeun bereskeun jalmi saalam dunya bereskeunana kunaon aya alat teu bereskeunana nyaeta Al-Qur'an sageusna mawa alat teu dibereskeun jalmi ku Al-Qur'an ku anjeun
liyo dihirohuk sing sanemrak-nemrakna sing sadohir-dohirna ala dini kuli karena agama sakabehna aturan anu tercantum dina agama. Ngan dina eta ujung ayat surat At-Taubah teh ayat kalimat walau karihal kafirun bayangkeun. Sanajan anjeun dipika mewah, dipika ceuceur, ditolak ku jalma jama kaulur, anggar we tugas malaksanakeun. Anu mawi Kanjeng Nabi di tahun kahiji kanabian ngalaksanakeun yaguna ilal khair ya'muruna bil ma'ruf yanha 'anil munkar. Di kalangan istri aya nu masuk mengikuti Siti Khadijah, di kalangan tokoh aya nu masuk Sayyidina Abu Bakar, di kalangan pengusaha masuklah Sayyidina Utsman, di kalangan generasi masuklah Sayyidina Ali. Itu jual ngorosok orang Mekah teh. Apalagi kafir Quraisy kan musuh Rasul teh lamun di Mekah musyrikin Mekah sareng kafir Quraisy, lamun di Madinah Yahudi Madinah sareng Nasrani Najran itu bedana. Subhanallah, 2 tahun, 3 tahun, 4 tahun ngaranna ge nepikeun aturan anu teu aku jeung hawa, teu aku jeung akal, teu aku jeung budaya bayangkeun. Malah ketika sallallahu anfusakum wa ahlikum nar wa quluhan nas wal hijarah umidatil kafirin. Paling utama teh agama teh bawa ku diri teu asopkeun ka kulawarga. Tapi ketika diasopkeun ka kulawarga Kanjeng Nabi ditempelkeun saha panggeulana nolak jeung kaluar teh dayungan Abu Jahal. Tapi kumaha dina nasab paman menjadi orang mana panjen dulu gitu subhanallah. Bahkan hanya dengan sadis Pak Sofwan bin Harb, Sofwan putra bibi Rasul, Nabi kan nyerenteng ka Rasul bari jeung nunjuk kana lalai Rasul Muhammad lamun mah anjeun katempo kuring naikna ka langit dibarengan kedua malaikat turun dari langit, dibarengan kedua malaikat eta malaikat mawa kitab diasongkeun ka anjeun uring Sofwan bin Harb warek iman ka anjeun mah bari jeung bayangkeun ya. Maka pantas dina ayatna walau karihal kafir naik dari 3 tahun ka 4 tahun kalima subhanallah. Kanjeng Nabi begitu tahun ke-10 gerteh aya biar musyawarah antar kabilah di dalunan keur nangtukeun sikap pengarang Muhammad teh geuning ngaresahkeun antar kabilah beda jeung budaya. Kumaha akhirna disimpulkeun Kanjeng Nabi teh nyanak agama, Kanjeng Nabi teh nyanak fitrah, nyanakeun kabagjaan jalmi. Tapi tahun ke-10 kalah dikepung yen Muhammad teh urang bunuh ayeuna mah kitu. Subhanallah. Urang bunuh. Maka pas tahun ke-10 sepakat di darurat yen Muhammad teh urang bunuh teu apa jadi CCTV. Ya oleh CCTV di mana ayatnya. Ternyata CCTV kabur ame percaya. Kan beda CCTV kan di ayeuna. Baheula mah CCTV teh malaikat Jibril. Saur malaikat Jibril Muhammad tempetan tah anjeun. Dan penting ayeuna anjeun teh bakal praancam dibunuh hasil kesepakatan dari darurat da sabab mawa aturan anu teu sesuai jeung kabilah jeung budaya da anjeun perasaan orang Mekah ngarobah kana taralit kaluhur. Nah kulantaran itu anjeun persiapan subhanallah. Nabiullah waliullah sayyidul anbiya sayyidul mursalin contoh ka surga urang dina masa anu eta.
Tapi kulantaran kanjeng Nabi berangkat daripada Iqomah nepi ka akhirna begitu datang pihak sebuah ti Quraisy, datang sebuah ti musyrikin Mekah, yen ayeuna Muhammad guru, maka Allah unsurlah ayat kanjeng Nabi wa ja'alna bainahum sadawa min khalqin sadawan sayyidahum la yusirun bahwa mereka dari situ masuk pagi susu muda pada kekehat pagi. Allah ngajadikeun antara kanjeng Nabi sareng antara kaum teh sareng tutup-tutup nu marah begitu daratan orang Quraisy, daratan musyrikin Mekah dugi karena bumi Siti Aminah ada taruh daerah teh akibat kamayang nya isu-isu musyawarah terus adu masalah dina hujan disimpulkeun sore balik ka tiang kabilah nyiapkeun pedang terus taruhan heula beureum panesnya apaeun capek terus ini katahanan ini ayeuna sibuk sapoe tuluy dahas tuluy cara licik bareng rumusna teh ulah capek masuk naon wae ulah kana naon supaya tutupnya alas tutup terus tutup awadul karena ngaji masa kalian pun nanti teh meningkat ngaji 10 nah daripada teh ngaji manajer tutup nah tutup dirinya kanjeng Nabi begitu lekaleos katingali pasukan tahun 10 Hanabiah teh acan Hijriah dan kena hetangan sekian 1443 Hijriah. Mari dina masa lagi masa karena dia maka kanjeng Nabi ngajuan Sayyidina Ali ka dia aja. Aya naon ya Rasulullah? Kuring teh di ayeuna rek terancam oleh kamu. Kami bae kaleos ayeuna kaluar payahna pandirtiakeun pansarean kuring ku anjeun. Kumasal Sayyidina Ali samina wa atona sabab kekuatan mukmin, kekuatan muslim tercantum di surat An-Nur 5 hiji. Innama kana qaulal mu'minina idza du'ila wa rasulillah kuma bainahum ayaqulu samina wa atona wa ulaika humul muflihun. Jadi muflihun teh si horeng nempel dari samina wa atona. Kekuatan nanti Allah bakal lungsul perlindungan, lungsul pertolongan kajian samina wa atona berhadapan Allah. Kumasal Sayyidina Ali samina wa atona dan kekuatan taat. Si iklan tema di dia di DM atas Pak. Saur PDKM punten kali pengajian bereji ketiga teh anu teh main-mainan. Malawi sanu siapa gantian? Ayo sarana. Biar itu terlalu main kalau kayak mau tuan main DKM berarti katanya daripada baru gantian baik di DKM. Dengan ayat awam malah di Arab karena awam soksana dan karena mau tuh yakin udah pasti mau pasti kan di Arab ulah dan bukti natural soksana dan di alam dunia tempat kalian betah itu terus betah di alam dunia sehingga di Al-Quran alam dunia itu ya dekan mata ayah kamu ciri betahna ciri bukana kamu bulan dia untuk kedaman saudara kemana saudara masa kita ada saudara lanongan terhadap kedaman padahal tahun lalu itu betahna juga mereka yang mau tapi tadi lanongan nah di alam dunia pada hal lain tempat bangga tempat kabunga tempat kapuas tapi di alam dunia tempat ujian tempat hidup dalam rangka dipuji dan tempat hidup dalam rangka menerima hadiah mah pun tema dengan hadiah ke di akhirat. Tasawuf Sayyidina Ali samina wa atona. Pak subhanallah.
Saur Kanjeng Nabi dina hadis diuningakeun wa inna mina imi dunya yakika al islam nikmatan. Nah Kanjeng Nabi ini nyana Islam nikmat nu paling gede di alam dunia tina sajumlah kenikmatan ketika kurang di alam dunia Allah nyimpen keislaman di urang. Ngancet bahasa mah urang boga Islam, urang boga agama, da ari agama mah geusina mah tilu kan dinul haq din aturan al haq kebenaran. Urangna kudu Islam, kudu pasrah. Maka sok disebat agama Islam, nuliskeun aturan-aturan pasrah karena al haq. Ari al haq teh iman, Islam sareng ihsan. Ari agama mah dinul haq. Nah, urangna kudu Islam, kudu pasrah. Tah kulantaran pasrah saur Kanjeng Nabi wa inna minna imi dunya yakika al islam nikmatan. Teu aya di kanikmatan nu paling utama di alam dunya iwati tah Kanjeng Nabi teh nyana nikmat nu paling agung. Nah, atuh ibu Kanjeng Nabi ngorolos tahun ka-10 geus katombernakeun atuh serbuan tinggalan musyrikin Mekah kafir Quraisy teh kalaka leuki kacida dirinya Kanjeng Nabi paangkat ka Thaif. Pedah di Thaif teh aya hiji qabilah ngaranna qabilah Bani Sakif. Anu eta qabilah Bani Sakif teh sobat Bani Hasyim. Subhanallah yang perjuangan Rasulullah. Padahal sobat disebutna di Mekah teh Muhammad Al-Amin tiga marima. Nah atuh santosna Kanjeng Nabi nyadak di yudhi'ahu ala dini kulit. Nyadak aturan ti Allah, nyadak agama Islam. Padahal kenikmatan usaha itu gedena. Datang ka Thaif teh pada maredo kan. Lebih ka Kanjeng Nabi di Thaif kasolat teu embut. Di Thaif Kanjeng Nabi lebih ka pecah kulit keluar darah. Sementara menyarankan di Thaif teh Kanjeng bin Harisah harita mereka nyumpun perlindungan Kanjeng Nabi. Sasasi akhirna Kanjeng Nabi di Thaif. Pino buka bingung, pino buka nyeri. Akhirna Kanjeng Nabi uih dari ka Mekah pas tahun ke-11 kanabian. Balik pas uih bingung. Dari Mekah pada muda di Mekah geus terancam. Tuluy Kanjeng Nabi teh kanyeri deui pasti cara waca di Thaif. Subhanallah nya. Lu ibadah agama Rasulullah. Cara waca pagi Thaif teh. Nah dirinya Kanjeng Nabi di tengah-tengah menangkap bingung jeung ditambah jeung kanyeri deui dina payawa. Ladang panik sapi Thaif. Dirinya tahun ke-11 geletuk pepan bojo tercinta terkaya terserahkan segala kekayaan demi menyebarkan Islam uktos kasih Khadijah. Tahun ke-11 abayanya ke rumah terancam tuluy pada reangan kesini khawatir urut panyiksa ayat ge panyalingkungan sok biasa ti kamari bojo nganturkeun coba. Siti Khadijah teh paling unggul. Eta teh sudah Mekah. Saperti lu Mekah eta teh pilih Siti Khadijah seeta dipake naon? Diangge perjuangan ngalaksanakeun dakwah ngadawahkeun Islam ka Rasulullah. Kitu nya. Lebih ka Siti Khadijah nyarios ka Rasulullah, ya Rasulullah lamun mah ieu kekayaan geus sehe. Uring lamun nepi ka dikuburkeun. Beunturana mah aya gunana kali we sok tulana sugan aya-aya begitu atau dibincangkan.
dina pada harta dipasrahkeun jiwa lagi siap dipakai demi nilai kalimatillah. Abayang ibu Siti Khadijah teh terkaya di Mekah. Waktu nganenan Siti Aisyah, nganenan nu kaluar tina pentil susu teh ibu lain cai susu tapi darah. Abayang teh, kunaon eta? Berarti kurangna makanan, kurangna protein, kurangna suplemen anu masuk karena sok sanajan tadi nagi seueur da eta mah lain dahareun, lain pakekeun, lain keur gaya, lain keur penampilan, tapi demi perjuangan agama. Subhanallah, mudah-mudahan ibu-ibu gitunya. Amin. Harus kayak ibu rumah tangga teh hanya kawas rumah tangga Kanjeng Nabi atau Nabi kawas Abu Jahal. Ayo kawas rumah tangga Nabi Ibrahim, ayo kawas rumah tangga Nabi Ibrahim. Alhamdulillah, aku pipa. Jadi kalau yang kawas Kanjeng Nabi itu kawas Abu Jahal, ayo kawas Nabi Ibrahim itu kawas teknologi kayak bukan bakal kayak Nabi Ibrahim sepada bojona dulu. Nabi Ibrahim sepada bojona. Yang prinsip bu. Nukohon nasi dua, sebelah siapa? Dua terus tadi panhoyomnya. Kanjeng Nabi sepada bojona. Salapan. Anu di nucet bahasa ulama di poligami pukul kata Kanjeng Nabi masalapan ayo ke urang mah patokan da cecep begitu kan cecep hirup dia boleh sabaraha patene sukunya apa yang lamun hiji bukan bisa dicarikan mah lamun dua bisa dicarikan hirup bisa dicarikan sabaraha aku bisa dicarikan teh nah kalau kayak ibu sama anak bagaimana? Jajan singli dong, karena juga salah kita jajan mungkin. Ya berarti jajannya, saya jajan nama salah. Nah, nyari mas, proses komunikasi hartos, bahwa perjuangan dari saya dari Islam. Wis dibaca urusan tulu, dibaca urusan capek, dibaca urusan harta, lu penting agama bisa tembus di Mekah, agama bisa tembus di Quraisy, diterima belaan cek paribasana nyelehan, Kanjeng Nabi itu demi pernah. Kanjeng Nabi ngalangkung ke Masjidil Haram oleh cerot di Ciduhan. Ayah sudah Kanjeng Nabi kalawat, naon sababna mewah dengan yang Ciduhan. Jika kamu dua yang Ciduhan mewah karena Ciduhan, mewah karena Ciduhan. Kanjeng Nabi mah mewah karena Ciduhan, maka ke Ciduhan. Ngan mewah karena Ciduhan pak bodoh. Terus, hari kurang mah dibalik karena Ciduhan mah. Kenapa nangewa nanti kamu hiruhan terus itu istighfaran so istighfar kepada tidak mengikuti sunnah Kanjeng Nabi artinya kurang sami tapi kayaknya panggil orang misalnya orang kafir membenci kajelmaan maka sifatnya benci mah dari Al-Quran Muhammadur Rasulullah waladina ma'alu asida al-kufar kudu benci maka sifat kakufuran lain ke orang kafir dan kajauh masalah punya konsep akhlak umat Islam haram boga musuh di kalangan jelema hiji atau sapokol haram salah punya atau saat dunia dan ayat jauh ini di alam punya kedua kahiji ikhwan bahkan itu nempel tauhid kalau itu bil mu'minina wal mu'minati ikhwan bakal jadi pertanyaan kamu tugas saja mukmin pak aslihu baina ahwaikum kursi beres
Di luar eta sobat, wae lunas apa belum? Ada batu goreng kaluran, ulah mah kudu ewa karena gorengan, tapi ulah ewa ka jelema eta. Ulah masuk ka dipake ka jelema. Rasul teh dijiduhan, ulah dan agama hoyong temus, ewa teh kana jiduhan, kan jiduhan mah teu ewa, da eta mah karena bodoh. Mata kena jiwa terus penjiduhan teh aya Rasul teh naroskeun. Amanah jadi itu harta aja, biasa masuk aja. Ditaruh sepeda efek ke jamaah. Para Rasul teh kuih bumi mempersiapkan lawan ayat pangpayuna tah ayat lagi pada jalan Tuhan. Tapi kalau sok jiduhan bukan lariwan ke masjid. Kalau sudah dia gitu nya, kudu kitu we dah buat teh. Berasa kumaha ke anak kudu nutungkeun. Sanajan di parancahan misalnya Tospat itu pola tinggal di Sayyidina Umar. Ketika Sayyidina Umar dikecurkan Hajar Aswad, gimana? Dikecurkan Hajar Aswad, tapi kan di parancahan Sayyidina Umar batu mana itu batu, mana yang kuning mulia kena kuning, ngampuran tangan gunungan kuning kecur aja, kuning kecur kan ada. Kesatuju pribadi mah, kesatuju akal mah dari mulia ke jelema daripada makhluk ngangkuran dalam Rasul kecup tapi karena Rasul gitu kagulatnya di dieu saya mudah-mudahan di menyambut Isra Mi'raj ayeuna masih aya perubahan dan paling penting dari dunia ke dalam rangka meningkatkan keimanan dan ketakwaan. Nah, nyata Isra kelentuk ke pandangan Siti Khadijah tahun ke-11 ibu. Nah Siti Khadijah pas bulan eta keneh kelentuk deui pembela tokoh anu biasa nangtungan orang Quraisy nangtungan ti kalangan kabilah di Mekah saha pamanna Abu Thalib. Tugas sesakitu beratna, posisi bingung, awak sakit, bojo ngantungkeun, dituturkeun upaman, coba. Sementara ieu agama tetap tembus tugas di Allah. Wah, perjuangan betul-betul pahit untuk bahasa uramanya. Maka di tahun ke-11 Allah justru kalangan mudah manggil ke Kanjeng Nabi Subhanalladzi asra bi abdi. Di satu sisi Kanjeng Nabi teh diangkat tugas ditambah kudu Isra Mi'raj, di sisi lain karena Kanjeng Nabi karena diangkat di tugas teh ditaikeun deui kemuliaanna. Jadi semakin besar ujian, semakin besar tugas, semakin dimuliakan teh. Maka paling lebih pertanggungjawaban di desa itu kepala desa, tentunya. Tapi itu kan mulia, karena jadi kepala desa, jadi aparat sesaat lebih utama dibanding sholat 30 tahun dulu. Tapi lamun ayeuna apa kepala desa minggawe maksiat sanajan teu pok ngajak katingali ku rakyat nuturkeun bawa gitu. Kan dina latul hal awalak min relatif makro tunjukkeun ketika teh leuwih utama tibatan wih pokok. Jadi Kanjeng Nabi itu di Isra ke di Mi'raj. Kata kunci tina Isra Mi'raj. Kalimatna subhanalladzi asra bi abdi simpulna bahwa ngaran jalmi teh calon abdina Allah. Kulantaran calon abdina Allah bakal diberjalankeun ku Allah. Kulantaran bakal diberjalankeun ku Allah, maka di alam dunia ieu teu aya deui nu dipikari ku Allah kecuali jalmi nu jadi abdina Allah. Nah Kanjeng Nabi ge di Isra di Mi'raj karena jadi abdi.
Udah bayu kalau terkena di dasar Allah kul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dzunubakum wallahu ghafurur rahim. Mun mah urang hoyong dipika cinta ku Allah, tuluy urang hayang menang pangapura Allah, tuluy urang anu akhirna bisa lebet ka surga, maka carana fattabi'uni ikuti naon dilakukeun ku Kanjeng Nabi. Kade ulah mah dah Kanjeng Nabi teh iso di Masjidil Haram ka Masjidil Aqsa kudu kitu, lain itu makna urangna. Mana-mana iso sing urang hirup di alam dunya sing bisa berjalan tapi lain nuturkeun akal, lain nuturkeun hawa tapi nuturkeun bunga berjalankeun. Dan Kanjeng Nabi ini diberjalankeun. Karena naon? Karena abdi. Nah, perlu jadi abdi. Mana abdi teh tadi modalna? Hiji di alam dunia memiliki nikmat sukacita ageuna abdi mah nu aya dina agama dua pandangan manusia di alam dunia selaku abdi wa inna minas subliya bika adoatu subla kasimu kurang di alam dunia teu aya deui iwami taat. Dah syukur, taat, ibadah, taat, takwa, taat, esi nama, gitu ya. Numatak sawat Kanjeng Nabi teu aya dikasihku ke abdi hikmah kecuali dalam rangka di alam dunia teh ngalaksanakeun tugas taat. Jadi pada malam seperti itu izinnya. Ada pada melakukan di alam dunia ini hiji taat. Karena sok Kanjeng Nabi sok kasihmu demi kasihmu, gobakeun kasihmu dan dalam rangka taat. Kalau kali taat itu Quran seperti ini. Ilunya atiullah wa ati rasul wa ulil amri. Jadi kurang di alam dunia teh dengan hiji pada melakukan taat. Taat putra ka ibuna, taat ibu ka suamina, taat suami ka pemerintah. Apa gitu taat ulil amri mah? Atiullah wa ati rasul wa ulil amri minkum tah ulil amri teh putra ka ibu, ibu ka salaki ka ulil amri wa ilal ummi. Gitu ya. Berarti KRT, KRT, KRW termasuk sampai karena program di pemerintah. Nama tugas lagi dibawa mereka bumi, tak sampai ke mereka pojok mata anta teh lain KRW, KRT kan dicatat ku suami ka suaminya. Taat nanti, subhanallah. Saur Kanjeng Nabi selama orang memiliki jiwa ketaatan. Man kharaja min dinil maksiyati ila ijta'ati adnallahu min ghairi mali. Lamun urang memiliki keluar tina gerakan zahiriyah, gerakan pokoe maksiat keluar ila ijta'ah teu aya deui di alam dunya teu diperhatikeun di kemuliaan taat we. Kalau Rasul kalau abdi dalam arti kalau ada Quran, kalau Rasul karena hadis ada jelas. Kalau lil amri malam yakun bi masyiatil holi batasan. Sing sahadami anu mempertahankan ketaatan. Saur Kanjeng Nabi hiji jaminanana adnallahu min ghairi malin bakal dibeungharkeun saja teu modal harta. Temuga modal dari usaha aku katakan subhanallah. Jadi kasih beri menakan pintu hiji hakikat aya opat. Hiji deus taat ka Allah, dua hormat gawe hade ka ibu rama, tilu loba jual beli buat Allah, sedekah kawan infak. Opat teu pernah terlibat dina barang anu lipat. Mumpal itu mah aya bang emo. Di dia mah kadang bang sila.
Ternyata dari Bang Emo kehidupan sila lamun masih kene aya salah sahijina opat eta can nyangket di urang. Alhamdulillah ini dari lebih kene Nah, pintu utama kan pintu sukses, pintu hakikat opat deket taat ka Allah, dua selalu hadir terhadap ibu ramah, tilu jual beli jeung Allah. Sang jual beli jeung Allah dibalas ku Allah kali 100 kali 700. Ngantor ditanyakeun kada kaya ayeuna. Dan di alam dunia wilayah amal, wilayah bayaran. Gitu ya. Ini jadi rame kayak di medsos Jakarta. Kadang-kadang perempuan. Kita mau urusan pribadi. Pindah kurang bisa sholat bersyukur. Disebutkan sholat. Kemudian gede habis sudah 100.000 dari ngalamun apa? Buat sholat duhur suruh kena korban. Buat sholat asar suruh kena korban. Nyamaru kurang bisa sholat kata lain syukurannya. Nyamaru kata sholat subhanallah. Alhamdulillah. Lain perjuangan harus ada itu berat tanpa Rasulullah isrobiran. Jadi nomor kedua, nomor ketiga, ladang tomatnya tahu cina bakal dibeungharkeun kalawan sok sanajan coba modal antara. Kunika we geuning kunika. Saur Kanjeng Nabi tajawadu nisa fa innahunna yatinama. Baik maraneh nalika ka istri lamun anjeun nikah maka Allah bakal nasihat kabeungharan dari istri ayana barokah. Diperkuat ayat Quran yughnihumullah atau maka bapak sanajan kurang boga tenaga, kurang boga usaha, kurang cek paribasana utapena ade barokah diterima ayat di pojok enten. Barokahnya di mana? Di pojok. Sok ibu kontrol suami nikah ka ibu gaduheun mobil teu gaduheun usaha teu hideung teu sanggeus nikah ka ibu pan jadi hideung terus dari usaha boga bumi berarti barokah terus jadi beunghar jadi beunghar terusnya berarti lamun nama hari bakal 2 kali lipat aku beunghar lagi. Jadi beunghar terus kan dia pulang jadi lagu. Nah, jadi kalinya kita cacakan puji jeung Allah yuti Allah sarua jaminan eta mah. Kan kare kita dijanya ai urusan poligami mah Allah teu diwarang. Teu diwarang. Da Allah mah diwarang saja kudu loba bedo. Terus ketika ayat mah Fatihu Matobalaku minanisa masna wasurasa waluka kan bentuk poligami kita sedulur diwarna pakai beda bukan lagi bunuh buka juga beda dulu kita tutup alat siap selagi air kali bakal dibenarkan wa ayyadahu min ghairi jundin sanajan urang teu boga bala tentara sanajan urang teu boga biaya sanajan urang teu boga peralatan tapi mempunyai ketaatan saur Allah wa ayyadahu min ghairi jundin kami bakal beri kekuatan selama urang jadi hamba Allah selama urang mempertahankan ketakwaan selama urang mempertahankan keimanan datang lowongan di mana wae Allah bakal muhajiran. Tingali kejadian di Badar. Lain berakhir ladang kekuatan sahabat, tingali di perang Ahzab. Iku dumasar ngarealisasikeun ngawujudkeun dina surat Al-Baqarah ayat 120. Kumaha surat 20? Walan tardo anka yahudu walan nasoro hatta tabi'a milatahu Yahudi jeung Nasrani teh moal sekeun salilana ge mewah ka hadir kecuali ulah butuh ke maranehanna ngan Allah kul inna hudallahu wal huda
Ye Yahudi jeung Nasrani teh tong dituturkeun ku anjeun perilakuna da kami ge turunkeun petunjuk petunjuk ti kami tuturkeunna. Tapi kelanjutan ayat wala ini tabak tak awasan singkat mulai wala ini tabak tak ahum dalam ijazah kami lakukan awas lamun mah aranjeun nuturkeun kana kahayang Yahudi jeung Nasrani balik anjeun geus apal kana konsep Islam tugas taat ka Allah ka Rasul kalah nuturkeun Yahudi jeung Nasrani di ujung ayatna malaka minallahi mi wali wala nasir. Kau harapkeun maneh bakal menang perlindungan di kami, kau harapkeun maneh bakal menang pertolongan di kami. Dicabut perlindungan di pertolongan lagi naudzubillah min. Campuran tekad cetan dua ayat dahulu min judi. Sanajan terbuka tentara, terbuka biaya, terbuka peralatan, tapi tetap bakal diberi kekuatan. Kan ieu kekuatan pada hakikatna lain di bulan tapi di Gusti Subhanallah. Katilu barokah dina taat saurga Nabi wa a'azzahu min duli asyiratin. Bakal diberi kemuliaan sanajan teu loba palan. Ya kenaon loba palan ari goreng. Ari maksiat mending palan teu pati loba tapi hirup mulia ku Gusti. Nah, rekan balik ke harga masing-masing. Tapi kenikmatan yang paling gede adalah Islam. Hamba Allah pada melanana abdi himah iwati taat. Sang hareupeunana abdi himah wa inna minal ibaroti yafika al-hafidrotan. Isturi hidup di alam dunia teh mempersiapkan ke menghadapi kejadian pasti kayak awal. Karena orang mah waktu munten ke isu gitu munten ke isu tapi isu teh munten ke isu karena begitu. Nama orang kasasari nuturkeun jalmi sehat. Kaharup kedua tersehat malah munten gering mau. Jelema gering dua munten cager mau baru tenutup tah. Mereka cager kamu beri mau maka mau pasti nah abdi dan Allah mempersiapkan ke menghadapi maut. Pernah dihiji kayak Siti Maryam ngantungkeun aya Nabi Isa menuju di luar eta tugas pas di dinten nemeui Siti Maryam ibuna tos dikuburkeun. Ai Nabi Isa teh ka dipasieun mujizat ieu setiasa hidup di rumah. Tapi aya proses eta teh. Bocoro bisa sehat, teu ningali bisa ningali karena dina masa-masa Nabi Isa harita dina puncak-puncaknya ilmu-ilmu kedokteran. Sehingga jelema teh pokok weh kana konsep Allah karena keluar akalna mampu mengolah teorina jadi ilmu kedokteran permukaan teh. Nah kulantaran pohon karena keluarasi Allah ngangkat Nabi Isa itu bikin mengaku jeung ilmu kedokteran. Jadi weh eleh kedokteran teh. Nah Nabi Isa teh kuing dihirupkeun deui na ibuna teh. Sawo ibuna nahan diri bisa pakai tina hirup gede karma. Nya cenah kieu cenah mah Nabi teh waktos mangadukeun teh abi nuju teh aya. Anu maksana dihirup gede teh lain berarti da moal salami. Abi rek naroskeun bisi gade wasiat teh ka abdi. Subhanallah. Itu kan di rumah kamu. Saur ibuna Siti Maryam Isa bedakeun ka dulu ageun ka mukminin mukminat ka manusia umumna persiapkeun ke menghadapi sakaratul maut. Maut teh nyeri. Ummah oge geus dilupoe teh nyerina teh karasa kene. Siti Maryam teh waliullah.
mulia ketika ngantunkeun lagi anu ngabusana teh Siti Masito, Siti Asia tos ngantunkeun tur di surga. Tapi karasan ku Siti Maryam mujeng-mujeng bahkan ku Siti Maryam Kanjeng Nabi waktu dicabut arwahna Abu Bakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Utsman, Sayyidina Ali, malikeun beungeut. Termasuk Jibril malikeun beungeut. Saur Kanjeng Nabi ke anjeun teh sahabat kami kunaon numpuk teh teu dimaralik nah mewah ka kami. Anjeun termasuk Jibril make jeung malikeun beungeut nah mewah ka kami. Kumaha saur para sahabat jeung Jibril abdi lain berarti mewah ka salira antun tega. Salira teh jalmi mulia, salira teh kakasih Allah, keunandangan panyawa, teu tega neuteupna. Nandakeun sakala teh beunang panjeunan mulia. Maka Kanjeng Nabi sok ngawiritkeun sok dibatakeun Quran Allahumma hawil alaina bisakaratil. Ya Allah ya Rabbi, dah pasti jadi nama ulah hilang dari dicabut man. Dan jadi nama pasti pujian-pujian kemurahan Kanjeng Nabi. Nabi kanawal Kanjeng Nabi. Ya Allah ya Rabbi kuning kali tidak bisa jadi nanti dicabut awak. Pamugi kami hak Gusti kajeri ke abdi kurangan ke umat abdi subhanallah. Selalu emut Kanjeng Nabi ka umat. Begitu terpuji itu Kanjeng Nabi ngatur Abu Bakar kadieu atur anjeun akal keujeuy anjeun kana labekam. Begitu diantarkeun nyepil Abu Bakar ka Kanjeng Nabi kana labekan anu diwasiatkeun kieu kata. Hiji saur Kanjeng Nabi umati kadua as-shalah nomor katilu Anisa subhanallah. Abu Bakar HP umat kami, konsep umat kami. Sabab kuring teh anu kacira pisan sorona ka umat kami untuk bebarengan di kami. Kadua HP salat ketika Rasul bade ngantunkeun salat teh diwasiatkeun. As-shalah. Bahkan salat teh tihan agama ketika pulang ke sholat kemenang ayat niat itu saja begini dan karena sholat ulah sudah karena ke sholat tadi kawan nah itu teh udik gitu kamu kecil dan hanya minimal mampu bahkan ini batin kalau mahal ke sholat karena kan kemenang ayat niat itu saja ke sholat gitu terus gitu. Kalau orang maklum naku ke sholat kita lagi nyocok karena begitu terbenam. Saya kuai di mana rukus bagus banget. Niat lah ya, niat kata. Makanya jadi babu ke siapa yang ruku. Berarti saya ketinggalan kata. Ada dina bintis kewah bagi ruku di dalam nama. Terus bukan niat kata. Itu dinampakkan sholat as-shalah. Nabi kan di zaman Nabi Musa ayah hiji istri anu sumping ka Nabi Isa anjeunna bade tobat zaman Nabi Musa anjeunna bade tobat naon disuruhkeun hayang dipasihan di hampura Allah tobat eta istri teh pernah zina tuluy eta istri teh ngalahirkeun tos ngalahirkeun putaran dicekek daerah dosen di pasar urang wawantos ka Nabi Musa hoyong meunang hampura Allah awe carana anjeun teh paribasana disiksik dikunyi-kunyi dicacak diwalang-walang penting meunang hampura Allah tetap terbelah kene siksa akhirat daripada dunia tidak eta dosa subhanallah Nabi kamali beungeut ka Nabi Musa teh tas luas aku hayang menang pangampura Allah dosa zina tuluy teu kandungan budak tadi dicekek bayi Nabi saur Nabi Musa geus anjeun tong aya di dieu
kuring geus teu hayang ningali beungeut anjeun. Ningali dosa atian beungeutnya. Subhanallah lungsur Jibril ka Nabi Musa. Musa atau gitu-gitu deui anjeun. Pan eta teh sageuna dosa ge dibandingkeun jeung hampura Allah, gede kene hampura Allah. Langit luhur dibandingkeun jeung dosana, luhur kene dosana, luhur kene dibandingkeun jeung hampura Allah, luhur kene hampura Allah. Sawa Nabi Musa pan eta dosana nya pernah jinah mongko nya 60 bayi mongko. Masa Jibril da aya dosa leuwih gede tibatan eta. Leuwas Nabi Musa nyaho dosa leuwih gede tibatan eta, tinggal salat bahasa. Ari kitu tinggal salat kumaha? Saur Jibril tinggal salat sakali bari sengaja lamun dibandingkeun jeung jinah ka 1000 awewe tuluy ngandung 1000 bayi dicekeng weh nu 1000 anana tuluy dibandingkeun jeung tinggal salat sakali dosana gede-gede tinggal salat sakali. Namun sababna karena wa man taroka sholatan wahidatan muta'ammidan pada jauh jahannam khalidan. A'udzubillahi min mata sholat mah gila baik kudu keur eling pokona masuk kudu eling. Maka sepakat dengan daya kodok dina sholat daya sote kasarean bilain kodok sholat boleh. Ayeuna tos ngaos bulan pas ulun pas tek sholat subuh tak naik panyawa kan di saremanya pas ingat jam 7 sudah teh hari jam 7 ulah ieu kewe sholat teh hiji jam duhur ulah teh lagi intinya jam 7 intinya we sholat nanti dan niat berdoa subuh niat sholat subuh intinya terus itu saking merupakan bukti wujud tiharna dina agama teh sok lain yang pareng urang sholat pan sholat teh lamun disimpulkeun mah aya 4 padamelan aya 4 bacaan 4 fi'liyah 4 qauliyah rukunan teh rukun fi'liyah 4 ada rongkok sujud cari ka sakitu. Namun eta ngade dandakeun urang ngagambarkeun ieu urang teh bakal jadi mayu. Pantes sholat teh ieu nya punya. Eta teh ngagambarkeun ieu urang teh bakal jadi mayu. Gitu ya. Ras urang teh ruku teh ngagambarkeun eta samina wa atokna urang teh salamina teh. Ras urang teh sujud ulah sok suci tobat mah kudu istighfar minimal. Datang dari Nabi dia sampai 70 kali istighfarnya. Terus urang seberapa kali? Hari memang kita coba mentajir beristighfar ada gitu ya. Istighfar. Nah karena dosa mah teu rencana ge teu boga rencana ge sok terjadi. Tos ngaos kaluar di masjid ngangge sendal beurang liye we batu ge suka boga rasa dosa mah eta teh gitu. Jadi karena dosa mah teh karasa rencana ge terjadi. Kadilu anu ka opat cari tah cari teh eta teh nandakeun nuduhkeun yen urang teh menunggu dina gerak keributan teh jadi teu. Namun ibadah itu muwan antrian itu teh apa ilmu anu. Lainna salat aya 4 qauliyah, rukun qauliyah hiji takbir. Tingali dina sejarah ari takbir teh lupa eta teh kalimat kemenangan. Takbir teh kalimat kemenangan. Maka kalau aya dina kemenangan takbir udah dia ngadukung dinamain bola sampai si kele bapak kele ada ngaji datang firman kemana subhanallah urang ada sholat ketika sholat di mana ada takbir berarti ada kemenangan di mana kemenangan iman kemenangan Islam ditambah kemenangan ditakdirkeun ku Allah
Tamah di kemenangan yang ka Allah, kemenangan riwayat urang teh diberi pilihan dari budaya taufik Allah. Mata takbir urang. Ya. Kita soal ini kan kembali, ayo takbir, takbir, Allahu Akbar, takbir, Allahu Akbar, lain kudu Allahu Akbar gitu. Tapi kemenangan itu ayat. Jadi ketika Allahu Akbar subhanallah kita anugerah ayat kemenangan kita sholat. Lalu saya kemenangan nomor kedua rukun kauli itu dina sholat Fatihah. Numana kalau dibaca nanti sholat kumaha alhamdulillahirabbil sadayana puji milik Allah karena hanya Allah menyiapkan jaminan rohmina rohaniyatin wahimiyah. Kurang yakin ketika sholat Gusti, abdi teh yakin malik yaumidin. Di alam dunia abdi teh dimiliki Gusti, akhirat teh milik Gusti, abdi bakal kembali ke akhirat. Kurang terbegitu iya karena kurang yakin nasta'in. Abdi mah di alam dunia teh jadi teh kaukurkeun ibadah we ka Gusti. Teh kaukurkeun nyuwun pertolongan we ka Gusti. Kitu we berarti sholat. Sabitu tara. Alhamdulillahirabbil alamin. Karasa syukurna. Ar-Rahmanir Rahim yakin Allah bakal ngajamin teh. Malik yaumidin teu boga naon teu bisa naon naon dari Allah sadaya. Iya kana bu wa ya kana sae ngungkulkeun ibadah dengan pertolongan ka Allah. Gusti ihdinas siratal mustaqim abdi Gusti tunjukkeun dina jalan Allah. Siratal ladzina an'amta ya Allah ya Rabbi abdi saeuna nikmat Gusti. Bahkan di mana abdi aya siratal mustaqim bari aya dina nikmat Gusti teu kasolat mati jeung dolim etekeun salat komatak salat teh ngandung binaya pembinaan terhadap diri lamun paham. Naon rukun katilu dina salat tahiyat akhir. Kata yang awal itu jadi rukun, tapi tahiyat akhir. Di mana eta sebab dia tahiyat akhir? Ketika Rasulullah berhadapan dengan Allah, Jibril dia mampu di Sidratul Muntaha. Begitu kanjeng Nabi masuk ke Sidratul Muntaha, lalu diawaskan kanjeng Nabi naon? At-tahiyatul mubarakatus sholawatu thayyibatullah. Setiap sholat berarti memperingati Isra Mi'raj. Setiap sholat membayangkan ieu teh Rasul menuju berhadapan di Sidratul Muntaha jeung Allah. Jibril ge mampu at-tahiyatu wa barakatus sholawat, kehormatan kabarokahan hanya milik Gusti. Lillah kalimatnya. Wal ranti Allah kepada kanjeng Nabi. Assalamu alayka ayuhan nabiyyu wa rahmatullah wa barakatuh. Kita di itu di Sidratul Muntaha itu kalimatnya. Kanjeng Nabi emut ka umat. Assalamu alayna wa ala ibadillahi sholihin. Gusti kasalamatan dari abdi buku, Gusti kabarokahan jeung kasayan dari abdi buku, pamugi Gusti tina kabarokahan kasayan teh sing dilimpahkeun oge ka umat-umat abdi nu saleh. Dasar teh tadi abdi. Subhanallah. Begitu Nabi ka ibadillahi sholihin. Langit jeung pangeusina, bumi jeung pangeusina termasuk sasatoan bareng ngaikrarkeun asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasul. Ngan manusama teh kitu waktu kanjeng Nabi Isra Mi'raj teh dan manusama peryoge aya proses. Di mana prosesna? Tadi diduniakeun dina surat An-Nahl 74 diduniakeun aya proses wa Allahu yaqum mutuni umatikum dalam masaiha. Terus proses dewasana aya proses deui dina surat Al-A'raf 179 walaupun darona di jahannam lumatak saliyati manusia ngikratkeun. Tah eta teh bisa nalpikeun ikratkeun dua kalimat syahadat teh wasilah saha? Wasilah kanjeunna lumatak dina salat teh lebih ka Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad.
dasar yang tiga nama lain rukun. Makanya tak usah biragunya. Betul kan jelas ya. Allahu Akbar langsung Fatihah, beres Fatihah langsung wes ruku cekati di bacaan. Tapi mata ya rukun deh, langsung wes sujud, 4 rakaat langsung ayat akhir, sebagai ayat awal sah gitu. Hanya piratin kau sumpah wasilah kau wasilah rumakan maca sholawat sanajan dilakukan cek paribasana parigulang oke mual aya panghalang kalimat mual aya panghalang dalam arti hijab diganya tetap walau bacaan sholawat. Maka kurang kudu diartikan awaskeun sholat Allahumma sholli ala sayyidina eta termasuk pengobatan geuningan. Tapi kan cek Rasulullah mengkemahkan rupa nyawa ayat proses pengobatan. Rupa nyawa tahap kahiji sholat 2 rakaat ya malam. Terus baca sholat 2 rakaat bolehkeun baca sholawat. Terus baca sholawat bolehkeun baca Quran. Terus baca Quran bolehkeun istighfar. Terus istighfar bolehkeun sedekah. Nomor kali mana pengobatan ku hefalis pembangunan madu kata Nabi habatu sauda, gitu kan? Kakara lamun teu cager guna berupa eta mah solusi baru ka dokter. Urang mah islamina mungkin dokter disorak cager we ka dokter. Tungtuna teh hayang saeutik boga kuis saeutik ka dipeka berharga teh ka ditu akhirna teh. Bila ibadahna teu kapapaeuna teh. Karena baca surah Al-Baqarah. Jadi sah harus bangun bulan teh mau tahdir abdina Allah teh. Tah bulan tahun kurang TK hiji kenikmatan pun dipiara harap kau dengan abdina Allah kasih buk hanya dinataan sekena yang jadi abdina Allah persiapkan karena mawat karena hoyok jadi abdina Allah. Maka pelihara kemuliaan bulan sebagai manusia. Nah, itu terjadi abdina Allah hanya pelihara kemuliaan. Di mana kemuliaan lain ukur sakadar mulia, lain sakadar terhormat, tapi boga mutiara. Berarti kan ada sebenarnya minimal kedah gaduh mutiara. Abdina Allah mah gaduh mutiara. Saurkan jeung Nabi mutiara na abdina Allah mah hiji boga akal sempurna, 2 boga agama anu kuat, 3 boga masa dalam hati boga haya. 4 boga amal soleh. Nah berarti amal hari mutiara. Mutiara. Akal teh mutiara. Kan eta akal sok leungit mutiara teh kunaon? Saluran Nabi wal qadamu yuzilul akhlak. Lamun urang aya pika mah teu tuluy amal. Atawa amal-amalkan rek urusan di anak, urusan di salaki, urusan di pamajikan aya kamak diantar eta teh tujuh tese alias gel rese nya kan ini akal ya lo mata ibu lamun salah kita tak ngamak-ngamakan aduh mah Allah ya Allah ya Rabbi ini selagi ante ya Allah kamu bihe kali dah mampu patali lamun dia dicager gelona dan bahasana ge bakal udah sabaraha bi biaya nana. Maka tah bulan aja ya malam lain kamu ini ya. Lamun teh masak we 3 kali apa 3 kali edan. Apa kan ini gitu kan. Terus. Ini mutiara piara. Bahkan sok terjadi karena tawuran akibat akalna dirusak teh. Akalna dirusak. Rumah jadina abdi Allah biara agama, biara ketaatan, mempersiapkan kalam kubur, mutiara manisana tiara kurang. Sangkan kurang tetap bisa berjalan, awas di perjalanan kerendakan di Nabi Iswafilah, tapi kurang mah dohiriyah muslim kurang. Akal biara. 2 agama, ya agama teh mutiara orang. Tapi saurkan dari Nabi wal hasadu yujimudin kali warga penyakit hasud. Batur naik pangkat, kurang musibulna, batur membeli kulkas, kurang panas tiris, batur membeli termos, kurang mangkolan.
Teh hasut gitu ya. Batur katempo beli pakaian kamu anyar murah-murah wali di batur nu beli mobil udah mikir setoran. Teh hasut leungit agama. Tapi kumaha tuh batur berkah alhamdulillah berkurang bisa kubur-kubur wae mah. Batur beli termos buat aya ini beli wae mah. Batur naik pangkat sugan we kita ujian kurang mah. Itu saya anak Islam. Ulah hasut, kasih hasut aja Pak. Hasut ke pejabat, kadang sok hasut ke pesantren gitu hasut Pak. Usaha, hasut ke masjid oke. Kadang-kadang pesantren dia maju, dia maju, nangis yang tempat maju teh. Oh Pak, dapat hasut, dapat kesehatan tidak dianjuran. Jadi piara. Mutiara akal ulah makan agama ulahu hasud boga kaera si boga rasa jeung rasa tapi leungitna utama wa tomau yuji ulah aya mantap ulah aya kali mah demi Allah itu ulah ajeun kali kumaha kana mobil ai balita kana mobil wali amplop pantes sanggup isi ini yang disebut sama mereka amplopannya sengaja ngantek tapi menolak kok mau bukain amplopannya di usaha itu kan isi masuk nempel aja teh ulah toma teh ulah toma hati toma teh ulah motor hari min hari ain salah ladang hati molomo ka jelema molomo ka jelema asup ayo pikiran iya nah itu terakhir kulantaran jadi hamba Allah dan semoga Islam semoga disebutkan pegawaian siru ketaatan semoga memikirkan maut mempersiapkan maut tinggal miara mutiara nanti hiji akal pada hati harap ulah hamkamkan kedua naon agama ulah aya sifat hasul katilu boga kaera ulah aya sifat nomor kaopat keur abdina Allah ayeuna bakal boga peluang amal soleh. Wah subhanallah tawroning sifatna salat pengajianana iki jenis lagi jadi ibadah. Jadi ibadah masuk ke halaman ibu, masuk perbuatan, masuk kumaha ke halaman, ada apa lo ibadah? Jadi lalu ke halaman tempat mengerat kondisi cimogo heula, cimogo sagolosorna, dari panang neusan, misalnya keluar, saya ke halaman BM 3 kali, kita ibadah ngaranna, masuk gitu deh. Jadi ayo gawe atuh semuanya gitu. Asup ka jamana keca heula kaluhur mah atuh heula eta ibadahna. Mikir peritahan hayang mah gitu kan tempatna ke sageuleuyeuna jadi betenkeun da maka makruh hukumna. Eta ibadah. Sok sarjan dehem teu kawibasan. Ari pada angkat ka dieu gitunya, pada angkat kali pada masoleh. Turun tim bumi personal, jadi asup ke tadi katulah kecah heula. Bukan deui keureunya kata asup. Nah, anu boga amal soleh mah katulah. Kalahan kecah heula. Gitu. Ka bumi katulah heula aya batur maca assalamualaikum, aya batur maca assalamualaikum. Intinya ngalakan tuh bentuk saling dari ngarenyaila ngalen ras ngahir ngatuhu eta teh ibadah. Da moal aya atuh minu bulan ibadah. Ngan kade saur kanjeng Nabi ibadah amal soleh sakaleungit wal gibatu yuzilul amal soleh. Batu ngomong batu goreng diomongkeun ku urang gorengna gibah.
Oh malah membantu goreng diomongkan kurang gorengna malah disamaraan kita mah ada harga di dulu alhamdulillah. Nah eta pagetnya mutiara dina Isra Mi'raj kagungan supados ti Allah urang teh layak jadi hamba Allah sakaide kesibuk urang di alam dunia teh taat piara kenikmatan Islam persiapan menghadapi kematian. Adapun mutiara nu dipiara naon akal tong kamu-kamukan agama tong ditempelan ku hasud las boga rasa jeung masa ulah utama amal soleh ulah diruksaku ibadah. Nah calon jadi hamba na Allah. Muni kanjeng Nabi Isra Mi'raj ka Sidratul Muntaha ulah mah kadinya we Isra Mi'raj. Isra kadinya we supados kalabatin kana jadi hamba na Gusti Allah. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Nalai buru panjang tapi terus sering. Kedua mudah-mudahan pulang dikasih rezeki ilmu, rezeki paham, rezeki yakin, rezeki takwa sehingga udah layak dengan pengajian wasilahna kenging ridho Allah. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.